Kan timpah buah oge ya. Aku udah kampus dia. Beli motor udah. Kurang kali nyewa si Maman. Ya sudah, si Maman tuh ngomong nyewa-nyewa. Kurang 15.000. Duh, aing terus si Maman keterlaluan boleh aing nyewa. Terus akhirnya mah turun bawa ieu buah. Tadi tuh ieu motor bawa pulang. Kan anterkeun pulang heula tuh kan. Ah, peduli. Aku peduli. Ah, saya teh nyawa pokokna mah. Itu yang mau ieu. Ah, sabodo teh. Duit maneh eta mah, duit maneh pokokna mah. Mau di Sapatura? Wah, wah, wah. Sekali itu gitu. Aing mah perlu teh ngaharesekeun teh. Hah, abah anter urang balik. Geus leumpang aing mah deket ieu atuh. Ngagreuh, ngagreuh, ngagreuh. Itu batu batu batu. Bener ya mau nganterkeun kan? Wah, wah, wah. Ieu buah. Pek ke maneh. Ah, woi. Anter Kang. Ya, Bang. Aduh, panas sih Mak Ibit. Enaknya panas-panas gini, enaknya seger-seger nih. Mana kalau kita ngerujak aja, ayo. Ayo, mau ayo, nggak? Ayo, Bu, jadi gas. Gawean di wae, bensin beak. Aduh. Ieu mah teu sopan anjing, ieu mah keterlaluan aing. Eyang yang udah PE. Teu sopan aja pro babalen aing gawean teh euy. Geus ieu mah. Ya, kabaran ini. Mungkin ku aing hidup ya. Di. Bawa motor. Dulu ya, Bit. Aing dina bau-bau apa mah ambu tadi tingkawan, tingkah kidulnya. Oh, Bawa motor tebigannya. Motor ya, orang motor dijapot teh orang setiap datang wae. Ayo mereka mana nasi? Amat tengah panas-panas ini. Cari rujak aja yuk. Mau nggak? Tapi ya kan aku mau lawan motor eueuh. Tapi ningali orang balik kanan apa nungguan coba di rujak? Nah, itu aja enakan. Oke, atuh. Pokoknya bener rujak, ayo. Ya perut geus digawean di wae aing euy. Dua kali ping ka ngadorong motor. Nungguan ping ka Mang Jam-jam. Ping ka di udag RT aing maling gua heula. Duh. Geus sih mah. Panggih beak kabeh pokona mah. Eh, Jang, iya, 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 iya. Ya, Pak. Iya. Apa ada tadi ayam ayam udah kan rumah gua di kos kilo pakai keping tangan anak. Jabrot tuh, Pak. Jabrot mungkin, Bang. Tadi orang ngalahan. Naon, Bang? Iya, ngalah buat tuh jeung naon mah tah. Kan sesana itu hidup lah dua deui. Bah, japrot tuh, Bah. Yang japrot mah, Japrot mah preman kampung. Iya, suka gitu. Dah, kayak mun aya budak nu itu di TKD nya. Oh, mohon, Bang, mohon, Bang. Dia balik menjual kan. Oh, iya, Mun aya Bang. buat tah nya tah. Oh, oke, makasih, Pak ya. Wah, kebetulan mau ngerujak. Yuk. Ya, yuk. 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 Ya, rujaknya di mana? Ah, barudak euy. Mas. Eh, Man, Dik, Dit. Ah, lu ka mana wae? Urang teh neangan mana tadi eta motor kumaha Oh, japrot? geus, geus si japrot. Ambrok di mana sih? Ah, tapi jalan. Masih japrot. Nggak ada tuh. Ka urang. Yang ada tuh orang ditampol ku buah, untung teh bawa dibikin ka urang nya. Oh, manehna mere buah. Heeh. Eh, bentar, bentar. Dapat dari mana buah teh? Si japrot. Japrot. Heeh. Emang kunaon sih? Bener teh si Abah. Si Abah si Japrot emang preman kampung eta euy. Emang isi japrot buah nanti mana? Dan Pak RT sambil mau RT. Pak RT itu semua ya. Pak RT teh nyariin. Ini surang gitu lah ini mah. Kurang Pesek we di Ya itu nama daripada ieu ke Pak RT kok ngomong dah urang mah teu nyaho hidup ku si japrot. Si Japrot mere bara hiji. Hiji. Kita mau mau nggak apa-apa lah. Kita ngerucut bareng aja tuh. Ya udah ayo Pak RT we ayo. Aing ping kali gawean kieu euy, ku barudak. Teu sopan ieu mah. Amprok, beak pokona mah. Aing ping kahaeok kieu, buah teu kahakan yang maling capek-capek di Pak RT euy. Raya ya. Aduh. Bensin 2 kali beak, duit teu nyekel deh. Wah, terlalu ieu mah. Tadi urang lamun nyaho ieu si japrot buah nang maling. Kerjakan urang. Pak RT tadi nanyakeun teh ieu, anu baju biru cenah feeling urang memang bakal Japot. Ini mah sisa dari Japot. Itu tuh si Japot tuh. Woi, jangan goyang aing sopan. Woi, jangan goyang aing sopan.